Ya Rasulullah, salamun alaik. Numantak Kangjeng Nabi Sulaiman teh waktu kedatanganku malaikat maut. Cek malaikat maut, Waalaikumsalam. Neuleukeun bae tah ka jelema ka tamu. Eta malaikat teh disuguhan cai teu daek nginum, suguhan da naon dahareun teu daek nginum. Jeung nulukeun bae ka tamu. Nulukeun bae ka aya tamu di Kanjeng Nabi Sulaiman. Teu kebel malakal maut keluar pamit. Tamu nanya, "Tuan, aya teh saha?" Tadi tamu emang kunaon? Nulukeun kula bae. Tuh mah tamu ieu rupa-rupa biasa henteu lain deui. Bangunan nulukeun tuh kicep-kicep ka kula emang saha? Tah malakal maut enteng biasa ngajawabna. Kanjeng Nabi Sulaiman enteng biasa ngajawab malakal maut tah mah biasa sok nabu ka dieu. Deuh. Malakal maut nulukeun ka kula bae kunaon emang? Dideuleu ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Oh, malakal maut teh heraneun ka maneh. Kunaon emang? Lantaran geus darareukeut meureun. Pugu eta malakal maut teh ngaharewas ka Kangjeng Nabi Sulaiman heran ka pagawean Allah. Kunaon emang? Lantaran jelema nu kula di ku kula dideleukeun teh eta teh 5 menit deui bakal paengan paehna kudu di nagara Hindi di India, sedangkan kuari aya di dieu keneh ieu teh di Israel teu kaharti kula mah. Malakal maut ge teu kahartieun. Geus kajian ku kumaha ge tetep kula mah deuk ngajagaan bae di ditu. Sesuai jeung perintah Allah. Dek kaharti dek teu kaharti cek malakal maut aya kula mah deuk ngajagoan ngadagoan di ditu be jadina tulisanana di ditu paehna kudu di negara Hindia di luhur batu. Geus we malakal maut ieu mah ngadagoan ih teu kaharti jelemana di Israel keneh. Nyana malakal maut geus sila bae di luhur batu di India kieu bae nyana. Ai prak eta tamu teh ya Tuhan kula mah sieun jasa lantaran dideleukeun bae pangirimkeun angin bae jatuhan mah wauh jeung angin. Pangkirimkeun bae kula mah ka India ke ka mana cenah. Coba eta atuh aya yang kitu mah. Langsung Kangjeng Nabi Sulaiman, ya Karubiyun, hei malaikat Karubiyun sebagai pewakil angin, ya ka dieu ya, coba pangmawakeun ieu ya, coba ka India ya. Torojol we angin datang ka dinya, lep dibawa ku angin. Siot, datang ke India pas di batu tadi tek. Nah, ini dia. Masya Allah Karim, Maha Kawasa Allah teu kaharti ku urang mah. Kos kitulah Gusti Allah ketika urang dek maot di Lampung kajian ku kumaha ge urang teh kudu ka Lampung bae, dilarang ku anakna dek naon bah ka Lampung dek naon henteu aing mah hayang ka Lampung jasa dek naon atuh ka Lampung mun kitu mah di Lampung keur usim-usiman ya henteu ieu mah kadu loba di urang, duku loba di urang, komo cau mah ambalaya di urang henteu aing mah dek ka Lampung mah teu bisa ditahan horenganan datang ka Lampung malakal maut geur kieu bae. Nah sia ini tugas gua nih nyampe nih tuh kawa maha kawasa Allah mentak ulah sieun sieun aing cenah deuk ka Mekah sieun di kapalna besi paeh aju di ditu di Mekah pas sedak-sedak moal aing mah moal ka Mekah lah sieun sieun cak nyana bejaan ku urang ai di dieu nu teu sedak-sedak aya deui nu paeh lo banyak jan nu perang di Suriah nu paeh di urang ge di Irak keur campuh perang nu perang teu paeh kunaon di Pasir Gadung modar. Nah kawasa Allah iya tuh urusan paeh mah lain ku perang, lain ku kalaparan, lain ku penyakit ajal. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdim. Iyalah diondang ku Kangjeng Nabi Sulaiman angin. Bisa ku Kangjeng Nabi Sulaiman angin. Mantak urang ge kuari namun urang kataekan asal urang daek bae aya rumusna. Ieu baca, ieu baca, ieu baca, tidinya engke bakal datang malaikat karubiun. Ima langsung nanya wa ima isyarah-isyarah, wa ima geus bae urang bebeja, engke beres. Zaman baheula mah pan kos kitu. Aya jelema nang ningong nang ningong nang ningong, buh sapeuting aya 7 panggung. Masyarakat kagariungan bebeja ka kiai, kiai lah teu mah terserah kiai bae. Bo cek nya mah aing pangeran meureun. Neuk dikumahakeun bae ieu gariung jasa. Ayo guys, bada isya kiai asup ka masjid, baca ayatna, moal dibejakeun ku aing ayatna besi ku diwirid. Keluar engke malaikat karubiun aya naon manggil-manggil kula. Payahna angin, angin, sapu ta angin. Bereskeun, 7 panggung bereskeun. Oh, ah beak ku angin. Loba kajadian tak kos kitu. Masya Allah, nurut angin. Kawali Allah mah ngan teu meunang sambarang. Mendingan nyanggakeun sadaya-daya bae ka Gusti Allah lantaran eta cerikna bege mun diijabah doa kos kitu wali mah teu mahi sabulan 2 bulan. Yang cerikan diijabah doa isin ka Gusti. Urang mah pan mun diijabah doa, wow, tuh. Eta mah sia teh nyaho ka aing. Aing wali aing teh. Wali diomong-omong. وهو الذي يرسل الرياح. Gusti Allah teh eta zat anu ngutus anu niupkeun kana pirang-pirang angin lantaran geus aya wawakil-wawakilna berbagai malaikat. Tinggal ditoel bae deuk dikamanakeun arahna ieu angin teh. Dijelaskeun di dieu horenganan angin busrom baina yaday rahmati. Angin ieu mah angin sebagai pengawal pangbubungah anu diayakeunana baina yaday rahmati, memeh turun rahmat Allah di hareupeun rahmat Allah. Anu dimaksud rahmat Allah teh hujan. Jadi Allah dek nurunkeun hujan teu langsung hujan, ternyata Allah teh ngutus angin heula. Ieu angin sebagai busron pengawal ngabubunga ka masyarakat nu endek diturunan ku eta hujan. Kiroatna aya dua, aya nu baca nusron aya busron, namun nusron ieu teh bimakna mutafarriqah kudamal mator. Angin-angin anu papisah-papisah di hareupeun hujan, papisah teh teu ngagumuk di hiji daerah, anu di Bandung, anu di Banten, Jawa Tengah, anu Jawa Timur, eta teh ngaranna mutafariqah nusroh. Lamun busron ieu teh pengawal sebagai pendahuluan hujan. Jadi hujan teh teu ujug-ujug hujan tapi dikawal, tapi dikawal heula ku angin. Jadi ieu mah angin teh angin rahmat. Masya Allah. Hatta idza aqallat sahaban thiqala. Hingga angin teh mamawa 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 sahaban thiqalan, mega anu loba, mega anu mendung nu pohara, mega di luhur hideung eta teh cai anu menang nyerot ti laut. Maha kawasa Allah. Syaribna bibahril bahri bimail bahri, kaula nyerot kana cai laut. Sak angin ditugaskeun ku Gusti Allah, diserotlah cai laut ku angin, tugas ti Gusti Allah, dibawa ka luhur, set blek, geus datang ka luhur nungguan instruksi ti Gusti Allah. Hatta iza aqallat, angin geus mamawa sahaban thiqalan kana mega-mega anu mendung anu gede geus, wuh, hideung luar biasa. Cak Gusti Allah, hei angin, dorong ka Cikupa. Brrr. Hei angin, dorong ka Bogor. Brrr. Hei angin, eta mega dorong ka Jakarta. Dorong orang Jakarta geus kicep kicep. Ka mana aing nyilib ye? Gasal geus deuleureuk di luhur hideung bae ge geus urang Jakarta mah. Waduh, aing deuk ka mana ieu? Hahaha. Ai biasa nama mega teh didorong ku angin. Kuari mah mega nggak dorong Jokowi. Berbeda ya mah. Aya aya bae eta mah. Orang teh mah mega na mega konde tah mah. Ieu mah mega didorong ku angin. Masya Allah, urang mah teu nyaho. Ieu lah ayatna. Hatta idza aqallat sahaban thiqala, sehingga di mana-mana angin geus mamawa kana mega anu mendung anu gede nu loba, tergantung kumaha megana bae, kumaha anginna, dititahna ku Gusti Allah. Sok, cak Gusti Allah, bawa ke Cikupa, bawa ke Bogor, bawa ke Jakarta, bawa ke Pandeglang. Kumaha perintah Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sok sok, geura geura geura, turunkan. Suqnahu li baladin mait. Kaula nu agung ngucurkeun kana eta mega, ngahujankeun kana eta mega, li baladin maitin, kalau taneuh-taneuh anu tandus, anu tatadina geus rata, jukut-jukut acan, dihujanan ku Gusti Allah. Fa anzalna bihil ma'a, maka kaula nurunkeun ka eta nagara kana cai. Hujan terus bae turun, wer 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 wer. Hasil tina hujan, fa akhrajna bihi min kulli samarat, maka hasil tina hujan sapoe dua poe iya kerim kulai kua mulai jararadi min kulli samarat, jukut-jukut jararadi. Nu ti dimaksud ku urang sueg jadi, badur jadi, cente jadi, ramat-ramat, segala rupa jararadi, pare geh jararadi, jagong jadi, buah, tangkal buah, tangkal segala jararadi hasil tina hujan. Fa akhrajna bihi min kulli samarat. Sok geura brrr, ngagedean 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 ngagedean, lantaran kadeule bakal layu, diturunkeun deui hujan ku Gusti Allah. Suqnahu li baladim mait, tambah deui hujan deui, tambah gede tangkal buah manis, tangkal buah darmayu, tangkal buah daging, buah golek dan buah-buah nu segalana. Wahai, geus puguh nu di sawah, geus puguh nu di huma, jararadi kabeh. Nah, rahasiana ieu hujan diturunkan di daerah eta sehingga ngajadikeun kana tatangkalan ku sebab Allah memperhatikan umatna. Dedeh jeung nyaah cak Allah, keuna lalahar, ngadahar pare sangu, ngadahar jagong, ngadahar dangder hui dan lain sebagainya. Di samping eta bubuahan bubuahan bubuahan, kurang kumaha dedehna jeung nyaahna Allah ka Gusti urang, kunaon urang buang kawarah jasa.